kalau di rem. Awas. Anjing. Jeng, vlog saya hitut, vlog. Hitut aja. Ini gara-gara nggak hitutan, gara-gara nggak hitutan ini tolak bu, gel aja. Awas remet. Kontrol. Aduh, kemana eta sih? Terus, terus. Kontrol ya, Mat, kontrol. Oke, diharap urun, Mat, orang etan heula naon urang kempesan heula heup lah heup heup kempesan heula tuh benar ke dia, terus awas jero, wah ngerem, awas bujurnya ke tukang kade, awas. Ini gede tanpa ngerem tak ngelotok. Itu tadi hah? Naon? Tok, bawa, bawa. Gendong, gendong. Asupkeun lah, Mat. Klikna, asupkeun. Asup, Jan. Masuk YouTube, hey. Ayo masukkan. Yo, ada ram. Terus, lepaskan Mat, lepaskan. Yup. Kontrol map. Wah, ya masih ramai. Hahaha. Hahaha. Yo. Pak oi. Gaspol.
Yuhuy. Wah. Yo. Oh yeah. Kunci. Coba tangka nomor alang oi. Gaspol. Hihuy. Enak guys, hujanan. Lepas, lepas. Ini mahal gitu, eh. Kontrol map. Awas. Kontrol, kontrol. Hip. Hehoi. Finish mat diharap. Nalaunan wae. Noh, sok asup kitna. Lepaskeun ae ulah di rem kitu lepaskeun. Wah, leuh. Tu urang geura di rem. Ya, yeah, orang-orang. Ah, kita dalam kompas lama.
kuat kuat sok rasakeun we. Rup mau benar di dinya muka jalan ya, Met. Tungguan di mobil we, awas abuh dina ieu na. Ya. Tungguan di jalan heuh. Tidak bisa melanjutkan guys. Wah, itu orang kalau di rem.